Jah. Oi. Urang mah pai imah teh heueuh lamun aya dina meja wadahana kana keresek. Mana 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 keresek? Mana kereseknya di bawah? Ah, keresek mah. Bener bener. Lumayan lah. Neneng ke dibagi tilu datang ka imah heuh. Neng teh kurang tong bere lah bere we dua siki. Heeh, bener bener. Pang meangkeun teh sajeneng mah. Urang rek menta we, menta keresek mah teuing. Cokotan. Oh, pokokna aya nyuguhan. Dina meja teh biasana barang kieu mah nya neneng sok aya sagon. Aya kacang, aya nastar. Asupkeun kabeh heuh. Oke lah. Mana aja neng mah keresek kitu ieu ngerakeun Heeh. Ere kurang mah. Eleh ku aing mah keresek deuleu tah. Oh, menta we. Punten, Pak. Punten, Pak. Heeh, asupkeun kabeh nya jah nya. Sok ngomong wa, sok-sok lempang si dagor ka aing. Ganeng teh. Keker, Kak jah jah. Paperono nih sajeneng koplok. Jah keker keker di belah mana nu aya opieun? Keker di belah mana nu aya opieun? Ah, panta tah aing mah. Oh. Tuh, ieu mah tuh loba araragreng. Oh, di dieu geuningan wah cau teh euy. Wah, heueuh, Pak. Ieu mah pokokna si Ijah. Oh, aing geus diduitan. Wah. Loba ieu loba. Sombong. Sombong si Ijah malah. Cirian. Oh, unggal. Masih cirian haji neng. Urang teh butuh ieu. Ayo we dibolian we ku di dinya. Geus geus di urang. Dianggap teh si Ijah. Neng geus di drop ku urang wa kau. Nang kaget tingali aing. Kamari si Ijah ngaduitan cau eta naon cenah ngagadekeun huntu. Pantesan huntuna eueuh dua tingali tuh nangkana ge aing mah leubeut tingali wa. Waduh, Ijah. Wah hayang meuli meuli wa. Ulah dicabahan, ulah dicabahan geus buruk. Halus euy. Tong diamean deui. Tah keneh wa. Eh, tuh tingali tingali harade. Ngambean aneh ngambean. Eh, kumaha ku sia jeneng ngaburuk we geura. Ieu saha Ijah? Aing atuh. Wih, beunghar si Ijah. Tingali. Nangka urang nih leubeut ieu. Ijah bener euy maneh. Subur atuh Ijah mah nya. Heeh. Ieu teh urang lengahna we urang paok aing. Lamun. Lamun eueuh hiji berarti ku si antara si Wa jeung si Jeneng. Ah, sekak Wa tingali sawa aya ieu wa. Oh, kaerana teh sagala di gubuk. Lain tingali. Siga jeroan di dinya salamun. Koneng kieu. Ih, jiga nu Haji Neng teh mah. Roeng. Naon sih teh Ijah? Ngaranna teh naon? Kaesah. Alkesah. Ngeunah teh mun didahar. Mun teh nyaho kaesah-kaesah. Ngeunah teh mun didahar. San maneh kuno ih. Urang dahar Ijah cing colek. Neneng ngeunah. Hayang jiga tai. Oh kitu. Ih, ereuleuh. Ya tak. Aduh, eta kemang kertas deh. Mana? Ari. Aing teh meuli kemang kertas. Halus. Wah, heueuh bener euy. Arausnya di dieu mah nya. Heuh atuh. Ih, kebon si Ijah teh ka euy. Gaya. Aduh eta serong. Ting usahana naon? Mana? Ini kepanjangan aku meni panjang gebay tuh. Tuh, tuh. Lain bere mana jeung misalakina tingali segede kieu. Bisa aja mah bingkang tuh. Waduh. Urang mah sagede kieu ge atuh. Eta teh si Ijah. Dodol. Cenah ieu anu si Ijah mah cenah sagede kieu ge cenah muat. Oh, normal. Dia mah kegedean teuing tuh komo itu mah bingkang. Waduh, ari ieu nu saha ieu? Wah, ieu mah bingkang cenah wa atuh wa si Haji Neng meureun dia mah. Oh. Eta bingkang meureunnan si Wa. Aing mah teu boga. Lapur aing mah teu boga. Euy si Wa mah. Ieu kamarana jelema. Kadenya opieun ku si Ijah dipaok jelema reueuh kieu mah. Punten. Punten. Permisi. Ada orang. Si dipaok ku si Ijah. Si Ijah mah sok paok-paok. Atuh ada urang teh jelema. Mun eueuh jelema teh. Tuh, ayam nah teu dipake lebarannya ayam kamarinya si Ijah. Ijah, ayam nah teu dipeuncit kamari. Teu ah lebar euy wa laleutik keneh. Wih, bener euy ngarunaheun ka dieu mah jalan teh. Keren. Keren. Keren banget. Eh, Ijah. Ieu teh kampung naon sih, Jah? Kampung Margam Kampung Sekip. Kampung Sekip. Kampung Sekip. Kampung Sekip baraya tuh ih indah banget teh. Wah, si Ijah. Selfie-nya wah sigana mah keur taridur teh paraliknik atuh Ieu mah si Ijah ieu nu loba kembang. Halus di kembang mah teh. Ijah kembang paraliknik atuh batur mah wa. Kembang naon we Ijah ieu teh? Kembang gajah. Kembang gajah. Kembang naon? Kuping gajah teh eta bener. Lain kembang gajah, kuping gajah. Keren, keren. Gitu salah wae euy. Ngomong salah wae. Hampura we atuh Haji Neng mani salah sok kitu geuning. Hidup ah heula capek. Tingali kontrakan si Ijah. Di loba kieu ya. Malayar teh teh ngontrak teh. Ya malayar atuh ka urang mah eueuh nu teu nepi ka mayar da sarieun ku urang. Oh, gitu. Teu mayar mah langsung santai wae. Kontrakan loba si Ijah. Ijah atuh dilawan. Haji Eneng lewat. Aduh. Si Uwa kumaha di dinya we lah, yang penting mah di dinya suka we bahagia. Lah, bahagia. Yang penting mah bahagia we di dinya lah.